Sampurasun. Apa sih? Oh, gua di alam dulu ya emang apa sih? Wahai. Kau yang dua apa pun mau lah. Oh, Juga geus baralik aing mah. ya itu diceritakan apa lah. Ada yang kere didinya. Oge atuh daten teu burung-burung dain. Daing menang hasil eta oge dibagikeun ka budak-budak nu yatim. Unggal minggu oge sok mere. Terus aya aing oge sumbangsih nama ka masyarakat oge. Ajeun aing da eta mah pagawean. Salam halus, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel kita Raja Semesta TV. Nah, jadi hari ini kita kedatangan tamu dengan keluhan. Beliau ini merasakan sangat sakit di kepala. Jadi kadang nanti ada, kadang hilang, lalu ada lagi. Nah, terus dia dialami sudah lama, ke dokter sudah, pengobatan alternatif sudah juga. Nah, kira-kira ini ada apa, Wawan? Ada sesuatu. Ada sesuatu, maka dari itu kita buktikan sesuatu itu apa. Betul. Kejamkan mata nak. Sampurasun. Dalam dunia deui arek naon perkara alam dunia deui wae teh manusia teh lah. Oh, gimana emang Abah gimana? Abah bagus. Ya, Oh, Abah aing. apa sih? Oh, gua di alam dulu ya emang apa sih? Wahai. Iya, tangan Pak Ade cenah jadi waitira, sudah aya hubungan aja apa gitu. Naon? Aing bang balik ke alam eta aing manu ngajemput. Saya ngajemput. Berarti aya perkara jeung iya aya hubungan jeung Pak Ade ya. Bukan tak iya tak kan baheula keur hidup juga. Coba Tasi ya. Ade dengan sorry. Jadi waitira cenah di 4 bulan teh. Wah. Udah 3 dua apa pun mau lah. Oh, Juga geus baralik aing mah. ya itu diceritakan apa lah. Ada yang kere didinya. Geningan aya keneh nya. Ya lain balik aing. Abah mau ke sini Bang? Hah? Abah mau ke sini? Aing. Aya bae mah ya aya keneh aya ka 8 meureunnan di eta aing. 8 tahun. Saya doy 8 tahun. Hebat abah karuhuna ya. Non. Karuhuna langsung dibawa wae tadi. Ya aing oge atuh daten teu burung-burung dain. Daing menang hasil eta oge dibagikeun ka budak-budak nu yatim. Unggal minggu oge sok mere. Terus aya aing oge sumbangsih nama ka masyarakat oge. Ajeun aing da eta mah pagawean. Ya, aing nyoba we aing da aing ge menang pituduh ti ustad nu ngelingan. Baheula aya eta. Nyai burung-burung oge. Dah, emang ki aing pernah ngungki harita tahun 2000
barangnya 18 Heeh. ya Heeh. iya mah tak bala deh di lembur teh hayang aya aki-aki Heeh. hayang pisan kak gitu Apaan? Mekah Mekah. tah duit deh nges menang kumpul manehna ku incuna Heeh. di paok di paling dah aki-aki teteh ceurik ngalamun we dah hayang ka ditu Yang angkatnya. boga injo kos kitu dah aing teh di hiji lembur tah ngarasa karunya aki-aki keur main hirup burung Heeh. nah Heeh. tah aing teh nyang we da pagawean gitu lah ajeun lah Heeh. Dari tamu profesi lah. Aing teh karunya boga naon boga taneuh Heeh. sabaraha meter mah meureunnan Heeh. tak ku aing teh dijual ka nana ka eta ka anu hayang meuli aing teh ka bandaran keur nyekel duit ada aing geus anak terus itu guys barisa usaha da pamajikan geus boga aing dek mangkat ka ditu ge aing kieu yang geus diberekeun ku aing mah gitu da lain haji da naon ngaranna teh ditu teh lah pokona mah ka ditu tah ku aing diberekeun da eta mah taneuh menang warisan lain nang meuli ladang eta lain menang warisan tadi nama ya kan aing da aing oge kion Kacion oke. hah Aya kacion oke apa oke? nya aya do aing da Ngaran rumah ya? aing mah lain mah bener di lembah burung aing mah hiji tukang kawin gadua tukang gitu eta memenang pamere kolot da aing teh karunya ka aki-aki eta teh tu pugu-pugu da boga injo teh teu bener ya aing berekeun we da aing malah ceker dahar-dahar teh mah cukup menang hadang gitu oge da budak jeung injo mah geus baroga kahirupan masing-masing aing lengoh pemajikan melodar aing buka pemajikan teh paeh wae kawin lima teh meureunnan Mangkatkeun aki-aki eta teh meureun tah. diberekeun ini mangkatkeun duit aing diberekeun geus aing mah teu nginget-nginget deui teu minta mulang tarima hayang didoakeun naon jor geus ya berekeun tah daripada ngahulang wae ke paeh setruk naon berekeun we tah meureun teu nyaho kabar da mangkat manehna teh aing mah geus teh eta deui sebagai ieu tugas aing pagawean gitu aing mah ngan tadi dinya teh tah aing teh paeh nya hiji teh hiji mangsa teh paeh ku gering Ya paehna gering. Gering malik Gering mah. ngetakeun jelema Nanti jelema. da anu pamenta horeng boga guru guruna teh kiai kiaina teh jagoan lah Ilmuana lah. geus garasnya deh eta deh bulak-balik ka aing deh eta teh ngirim malik deh aing teh tak kuat modar aing nyelak Eta ka mana? da aing mah teu ka mana-mana aing mah sugan aing kadatangan malaikat naon eta teh munkar nakir yana di jero kubur da aing di jero lain di jero kubur aing mah pasti gua deh di alam gaib kieu we gitu nah kieu geuningan itu di mana aing teh Warna kumaha alam eta? Aing semu-semu naon nya layung gitu ente poek aing ente cang pas matahari kumaha sih borang udah aing kieu we itu di mana kitu alam nah ya aing kilak capen teh aing gitu itu udah lokon kelumpatan kemana aing orang giging dia aing biasa bah aya tetangkalan gitu mah. Allah tetangkalan naon geus be Ora tahu. Kira ge tapi ente pandas ente eta aduh aing dikit saja ka neraka kieu aing ingetan mah aya ingetan
nya ada jelema gitu aing mah jelema bener lah mengakui aing mah salah aing jelema salah tapi gitu aing kedatangan malaikat tuh aing ada dikit saya gua nangis pasrah we narema kan Allah ledek gue tah ieu deh aya jaya wareh aki-aki jenggotan sak yo yu malaikat naon ieu kos ieu aki-aki malaikat deh manya malaikat tah ai jadi ieu dikeun we tah ku aki-aki deui ieu Apa ini ngabeuna? ai nyai cing naremakeun da menik disicat teh amar da mun teh nya geus kitu kan teh langsung oh bener tempat ieu mah Oh, pindah deui ngabeuna. oh ternyata di dia tempat lain saya nama yang nggak jadi dinya naik balik ke data boga ilmu nggak di alam itu mah Terus tadi aya nu manggil nya apa eta? nyaho aing malaikat meureun aing dihisab gitu hah iya malaikat lain dia Lah itu yang apa? Beda anak dunia kan ada jelema. ini kena deui oh jadi jelema ieu mah Tadi apa kan enggak anu mau tadi ya. yang di alam itu Heeh. ngai mau we ada cahaya bodas aing ngajijingan dak aing nanyakeun balik di alam dunya kitu aing hirup deui gitu saha sih ya Nah, kan itu ada orang buat apa itu? Ustad Heeh. Yai Heeh. manggih oh hebat Yai Misalkan disebut apa kan itu? oh alah ampun aing kaki aing mah aing geus kapok aing eta jelema eta boga gure di tangdayungan bulak-balik wae aing dikirim balik deui kirim balik deui ampun aing mah geus ayeuna mah tobat Gusti Pangeran Oke, ilmu nak jauh ya nomor itu. nyaho aing goblok ilmu naon Ternyata mereka minta tuh enggak ada bang jabatan. ai namanya tolongan aing mah geus eta mah Datang ke dia ilmu ada itu tuh, jadi keluar ke dia. nah Datang ke dia ilmu. aing fisik ka neraka Iya ilmu lah, supaya tadi aku dulu ya ilmu apa teh? Nah, siapa kan nyabutan ke data pengaruh apa? aya teh naon Siapa lah mereka balik ikan itu jadi keluar ke dia ilmu mah. nyata lah lu ngeda mah kumaha kiai Udah ilmu apa? kita bener lain eta Lain malaikat. naon sih anu ngajagaan eta teh neraka teh malaikat naon ieu aing gitu lemah bisa aing bisa nyokot Tinggal ayah rokok, cumanya ayah rokok, kita ngerokok. bener Jadi tinggalin aku ilmu. Ya, ilmu. oh yang adalah kumaha nu hirup we lah bisa aing yai bisa Tinggal kan, masuk air nama ilmuwan, tinggal. ini mah anu eta teh ieu mah Yusuf Allah Kanjeng Syekh gini kan ampun Kanjeng Syekh sok bangga kumaha gaula atau ayeuna Kanjeng Syekh mangga ya sok ka dia Apa yang ada, Pak? ayo kang gampangnya apa ampun Kanjeng Syekh
Apa? Iya, ngegoler ya ngegoler. Bukan doyan atau lah. Ah, ya. Jangan begitu. Baik. Itu. Jawab ya. Eh, Dang.
Jangan rendah deh. Badannya gue ilmuwan di bawah dalam putaran. Beres. Di mana? Itu kan dia ada. Ayah. Ada ayah lain di sini. Ambura aingnya. Barulah kerhirop ngagawean. Ada baru mah. Halaman gede payah deh. Ganda mual ngalaman kan yung saya. Ganda ngerasa sakti we mual ngerasa payah. Ayah penangkal payah gede payah oge. Beres tanya saya. Ya, iya mah Di mana? tempat mah jeung di mana ya. Jangan daun seror, tah caina hijikeun digodog diinum saeutik we lah. Rek loba teu naon. Itu hampurannya aingnya. Emang gak kan yang sih kaulah bade dikumahakeun ku ayeun. Oh iya aduh manggayeun ieu kumaha kasaktiana. Mangga kumaha jeung si hampura kaulah. Aduh. Anu kayaknya teh balik kita lama danya. mangga terangku. Kalau pakai di rumah jemput kali. Pamit. Ya, pamit ganyang saya. Assalamualaikum.